Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Engkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinereng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana. Terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinereng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in. Al-mukarramun, para alimil ulama, para asatidz, para habaib, para tokoh masyarakat, bil khusus di tengah-tengah urang aya Habib Mustafa, oge aya Habib anu cangker tadi, asana meureun ieu mah mantan petinju. Luar biasa, semangat luar biasa. Ulah resep tamun kos kitu tah. Jadi henteu urang doakeun para habaib mudah-mudahan diparanjengkeun umurna, dibere kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga para habaib bisa jadi lampu di tengah-tengah negara Indonesia, khususnya umumnya di dunia. Oge ka para dai anu sanesna nu haladir di ieu haflah di ieu tempat, bil khusus pisan ka Kiai Haji Jamaluddin anu tos teu asing deui di tengah-tengah negara solear. Alhamdulillah. Terkenalnya na didinya lantaran meureun rajana. Alhamdulillah. Urang doakeun mudah-mudahan diberi kekuatan ku Gusti Allah. Oge Alasim kuring Kiai Haji Fudoli anu memang geus teu asing deui, anjeunna bolak-balik ke pendopo tapi hasilnya can aya. Urang doakeun ki Fudoli mudah-mudahan diberi kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tengah-tengah urang hadir Bapak Gubernur kesayangan Simkuring. Alhamdulillah Bapak WH hartina Wahidin Ha Halim. Eta bahasa tauhid sebenarnya. Urang doakeun mudah-mudahan anjeunna diberi kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya deui di tengah-tengah urang Bapak Bupati tercinta. Alhamdulillah Bapak Zaki. Mentak tadi Habib teu disebutkeun akur ngaranna. Besi Saliru. Ieu ge Habib sarua. Urang doakeun Pak Ismet mantan kepala daerah tingkat 2 Tangerang nuju teu damang, urang doakeun bacakeun Fatihah
bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lengkap Bapak Bupati beserta wakil. Alhamdulillah Kapolda ge hadir diwakili oleh Bapak Kapol Kelapa Mamin. Artina Mamin makan minum. Hadir tengah-tengah orang, alhamdulillah. Termasuk Bapak Kapolres anu selalu eksis di acara-acara Islam, alhamdulillah hadir. Nu sangat kusim kuring dumulyakeun Bapak Panitia Penyelenggara Isra wal Mi'raj junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kusim kuring dimulyakeun. Para qori nu alhamdulillah ku urang parantos ka kuping tadi teu kudu loba-loba sebenarnya mah acara Rajib jeung Habib Zaki cukup sakitu. Geus tama action bener tama geus. Cukup sakitu guys. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kumpulna para kiai, para habaib, para santri, para tokoh masyarakat, oge para umaro, alhamdulillah lengkap dina malam ieu. Nandakeun urang henteu aya gef, henteu aya saling curiga, henteu aya jurang pemisah. Sebab cek Jalaluddin Rumi, Kiai adalah tobib yakni dokter. Rumah sakitna adalah negara. Pemilik negara adalah pemerintah. Lamun pemerintah mengelola rumah sakit, dokterna eueuh acak-acakan. Dokterna aya eueuh rumah sakitna moal beres. Dengan demikian, aya rumah sakit, aya dokter. Maka insya Allah ieu masyarakat nu garing bisa calageun. Seperti etalah bahasa Imam Jalaluddin Rumi. Eta ge lamun dokterna cager. Ternyata dokter nu tadi mah wallahu alam. Nu dua, nu hiji mah cager. Nah iya. Jadi lamun geus dokterna bae gering atuh komo masyarakatna. Pengelola rumah sakit geus teu eksis teh mengelolana sebab deuleu dokterna. Ieu dokterna Masya Allah nu hiji torek. Anu hiji. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sindiran Imam Jalaluddin Rumi. Ia adalah merupakan nasihat yang urang cagerkeun heula dokterna, rapihkeun heula mengelola rumah sakitna. Satpam-satpamna adalah TNI jeung polisi. Lamun satpamna bener-bener nu wajar diasupkeun, nu teu kudu diasupkeun, aman ieu masyarakat. Ieu kan kadang-kadang satpamna nyelonong. Teu beres si satpam ye. Nah, lamun dokterna teu beres, satpamna teu beres, tinggal pengelola rumah sakitna. Pengelola rumah sakitna ge ye neuleuh rumah sakitna geus acak-acakan bingungnya. Bingung akibatna ieu rumah sakit ditinggalkeun terbengkalai. Tinggal masyarakat ulah hese-hese mawa bensin. Belum ieu rumah sakit. Seperti itulah sindiran Imam Jalaluddin Rumi, sederhana tetapi Masya Allah ternyata menusuk hati. Hati-hatilah jadi dokter sebelum mendokteri orang lain, diri sorangan heula dokteran. Hati-hatilah sebagai pengelola rumah sakit, memeh pasien datang jelaskeun heula ruangan-ruangan anu rapi kitu kene satpamna polisi jeung TNI
sebagai satpam rumah sakit. Mudah-mudahan kuayana ngahiji dokterna calalager, pengelolana cararager, satpamna calalager, masyarakatna atuh sararehat. Nah iya nandakeun urang calager jeung sehat jam 12 masih keneh diuk simpul di dieu. Karena rasa cinta terhadap Kangjeng Nabi. Dokter anu paling sejati eueuh deui Kangjeng Nabi. Cerita tentang wali-wali Allah di zaman Kangjeng Nabi Adam sampai ayeuna. Cerita tentang para mursalin, para anbiya sampai ayeuna. Cerita para solihin di zaman Kangjeng Nabi Adam sampai ayeuna, sampai akhir dunia. Paling sejati eueuh deui ialah junjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziarah ke Baghdad, ziarah ke Uzbekistan, ziarah ke Turki, ziarah ke mana bae, can anggeus lamun can ziarah ke Madinah. Lamun geus ziarah ke Madinah selesai. Ziarah ke wali mana bae ge fokusna adalah ziarah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziarah ka Kangjeng Nabi mah teu kudu ka Madinah. Ka Madinah sote nu boga duit. Cara Haji Mamin, cara PWH, cara Kapolres, jeung para nu sejena nu baroga duit. Ziarah ka Madinah. Nu miskin cara urang mah cukup maca sholawat ka Kangjeng Nabi geus ziarah. Cukup. Kangjeng Nabi nyaritakeun asal kaula di salaman, assalamualaikum ya Rasulullah. Emang kula teu ngadengepan kula mah teu maot. Boro-boro kaula cek Kangjeng Nabi, jelema nu maot syahid wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la ta'lamun. Para syuhada bae teu maot anu nempel ka Kangjeng Nabi atau komo Kangjeng Nabi na. Nu mantak tadi Kangjeng Nabi hadir di dieu waktu Ki Jamal ngomong teh si budak saha? Kangjeng Nabi blon ieu budak ieu. Tiba deui ku Haji Pudoli ieu mah 2 kali blon jeung. Ya Allah ya Rabbi. Kangjeng Nabi na hadir ketika orang salam, ya Karim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Ya Kiai Jamaluddin, masyaallah. Anta habibi ya Jamaluddin. Tuh. Terus mana dia jenazah Kangjeng Nabi? Banten. Tetapi hati-hati, sebab orang cicing di hiji tempat di masjid, kadang ruhna lain di masjid. Orang nyaritakeun Kangjeng Nabi, ruhna di pilpres. Orang nyaritakeun Kangjeng Nabi, ruhna di mall. Orang nyaritakeun Kangjeng Nabi, ruhna di berbagai. Kanyahoan ku Kangjeng Nabi. Sia ngomong agama ge Jamal. Dia ku aing ka ambe. Bangun hayang ganti mobil sia. Kanyahoan. Handap teuing cenah Alphard mah ieu ganti deui bae blok untuk udagnya. Masyaallah, Ki Fudoli kitu. Geus boga Fortuner hayang Lexus, moal ka bedag pod. Ya Allah, ya Rabb. Kula masuk inget dongeng ya sebenarnya mah dongeng Amerika, tapi kukula di Indonesia kan. Kula lamun maca Amerika berarti kudu bahasa Inggris. No problem, oh masalah. Tapi kula kan osok dianggap song. Dongeng asli Amerika. Iya dongeng di zaman Estin jeung Ronald Reagan. Jadi jauh Amerika. Tapi kukula di Indonesia kan. Aya urang Haji Jamal orang mana? Solok jengkol, jore jasadnya lembur, atau solok jengkol, ya Karim. Tapi teu eleh jore di Tangerang mah carenang, ya carenang. Aing mah lamun Haji Mamin urang carenang embung wau atuh. Pas kebeneran tatanggana delat, ya. Geus Tangerang emang kos gitu nggak apa-apa ya PWH ya biarin itu mah kampung ini. Paling akhir kobet, wah. Ini negara, tapi di Tangerang paling istimewa pangodokan. Waduh, iya mangges. Waduh, aya awewe sasalaman, kenalan, di mana ya? Di pangodokan.
Langsung nyekel calana, ada naik make calana. Ya Allah. Ya Rabb. Nah, orang Solok Jengkol ke Jakarta, maksud ke Monas. Akhirnya nyana lantaran macet naik taksi. Begitu naik taksi, aman-aman baik kan naik taksi. Barang nyana ngarogoh kantong. Duit nate dolaran. Wih hebat ya. Orang Solok Jengkol buka dolar. Wah, menang di Patriana maling masalahnya. Nyana dek mayarna kan nedek argona ditinggali kumanya. Wah, gede oge ya. Akhirnya maksudnya eureun heula di manajemen. Toel supirna plek. Encan ge ngomong maksudnya berhenti di manajemen. Nyana supir datang ke gerbek bae digaset. Cek nyana hei. Terus bae. Masya Allah terus. Wah, aing paeh cek gitu. Aing paeh aja lu kumaha ge. Terus bae, sakira berita. Eureun ngubrus. Masya Allah. Tapi salamatnya. Akhirnya dengan sopan bunyana ditanya, Mas, kenapa sih Cing Ahmad naik mobil? Gara-gara bapak nyolek saya. Kok cuma dicolek di tepak gitu kok bisa jadi ader-aderan begini? Ayo ader-aderan. Iya kan orang pada gelang atuh. Bahasa Melayunya tersendat-sendat ya nah. Kok jadi ader-aderan begini? Mohon maaf, saya mohon maaf. Kenapa? Saya baru hari ini jadi supir taksi. Ya Allah. Sebelumnya kerja apa? Supir, cuman supir jenazah. Wah. Jadi pikiran saya masih supir jenazah saya. Jadi begitu dicolek saya kira pocong. Nah, iya kan pengertian anaknya sanajan jadi supir pikirannya jenazah. Nah, Kosti Jamal sanajan ngomong dalil ganti mobil. Nah, iya beda-beda. Iya mah contoh doang, sekian keserua sebenarnya mah. Kok mau Haji Pendi? Emang pikirannya jelema lain tiung koneng. Satukan ke orang, Masya Allah Karim. Tujukan kolbu orang, hijikan mantak. Lamun orang ningali sebuah tukilan di Itali, seorang filosofis ulung asli nyana orang Yunani. Mungkin Pak WH paham, Pak Kapolres kenal, Bang Seki Jamal moal. Oh dibawa ke Itali moal. Atau tadi ader-aderan. Maksudnya naon? Ketika orang Itali membaca sejarah Isra Mi'raj, beliau mengatakan orang tersebut tidak akan ada tandingnya sampai kiamat. Padahal nyana beragama ateis. Cek nyana sampai kapanpun tidak akan ada tandingnya. Dengan demikian, kalau kita ingin menyerupai beliau, kita hidup harus tidak usah punya kegiatan. Dengan kata singkat, harus hidup malas. Tekahartikan ke orang. Seorang filosofis berbahasana seperti itu. Ketika seseorang masih sibuk dengan pekerjaannya, di gubernuran misalnya, di Polres misalnya, desa misalnya, RI 1 misalnya, tidak akan sampai kepada martabat yang tinggi. Sebab beliau itu, mereka itu masih mempunyai kegiatan-kegiatan. Orang yang istimewa, orang yang tidak pernah punya kegiatan. Sehari-harinya rileks, sehari-harinya dia itu malas kerja, malas berpikir. Itulah orang yang hebat. Lamun ku urang diteliti seperti bahasa anu teu kaharti ku urang.
Sebab lawan gubernur, marilah kita kerja keras. Polres apalagi, mari kita kerja keras. Harus kerja keras kita. Demi untuk keutuhan bangsa dan negara, kita harus kerja keras. TNI apalagi, jangan kerja keras. Wah, baiknya kerja keras. Tetapi seorang filosofis yang tidak perlu saya sebutkan namanya, Nyana bilang, orang yang hebat, orang yang malas, dan orang yang tidak pernah punya pekerjaan, itulah yang hebat. Ente bisa kos gitu, jadi wali. Ente bisa kos gitu, jadi wali. Kuari, gerokeun kurang, pun, kade, aya naon cenah. Kiai kakula misalnya ya, Mang Haji, mamangnya aya naon. Ya orang ngaji penting. Kula kan boga pagawean, cenah. Kula sok maca sholawat ai penting. Boy, hebat kadengennya. Atuh bangun muringkak pulut ya orang kadengena. Gerokeun ki Jamal. Kade ki Jamal, aya naon cenah Kiai? Coba yuk orang babarengan ye ngaji di Cilongput. Kula sibuk malam eta aya 2 panggung. Isuk 3, isuk deui 5. Paeh di jalan Jamal. Sibuk teu bisa tah. Kapolres panggil, Kapolres. Sini ikut saya. Kita sama-sama nanti ngaji malam mulai jam 12 sampai jam 3. Waduh Pak Kiai. Atuh nanti besok saya enggak bisa kerja. Wah, enggak ada. Pokoknya saya enggak ada. Punya pekerjaan. TNI, sarua bae. Pak Dandim, kebetulan Dandimnya hadir. Pak Dandim, coba ikut saya. Yuk kita sama-sama kita ngaji malam. Waduh, enggak Pak Kiai. Waktu saya kan besok. Waduh, bagaimana kalau nanti malam ngaji? Besok jangan ngantuk. Dengan banyak pekerjaan. Mamin, men. Orang penting ngaji jam 12 orang jam 3. Aduh, atuh kenteng acak-acakan. Aing mau bisa jualan kenteng, susah aing. Aing sakit jualan susah. Teu bisa. Ulah-ulah kadinya Haji Pendi teu boga pamajikan. Nya teu boga pamajikan ya. Predikatna 3. Durek, duren, duko. Duko, duda kolot. Durek, duda torek. Duren buruk. Oh hiji acan. Nah kuari gerokeun gugula Haji Pendi jatuh boga pamajikan ya. Coba ya kade urang ngaji jam 12 eureun jam 3. Hampura Kiai. Hampura. Kunaon emang? Bener ge kula teu boga pamajikan WA-an terus. Sibuk. Nah, sekretaris ya, Amin Rais. Iya tah. MC. Di urang ngaji jam 12 beting eureun jam 3. Pamajikan kok koprak geus kieu bae. Mal bisa. Kunaon eta lantaran pekerjaan. Mal bisa. Jelema anu bisa bareng hudang ti peuting jam 12, jam 1 sampai jam 3 sampai jam 4, orang yang otaknya tidak punya pekerjaan, pikirannya tidak berpikir tentang apa-apa. Rileks, hirupna teu boga pikiran, teu boga pekawean. Kakara kumun ku urang ditelaah sesuai jeung aturan ahli sufi. Orang yang hebat, orang yang malas, dan orang yang tidak pernah punya pekerjaan. Baca ge di filsafat Itali. Kula ge terharu ketika nyana menelaah tentang Isra Mi'raj. Orang yang bisa mempunyai derajat, orang yang rileks dan tidak punya pekerjaan dan malas. Pengertianana jelema henteu teu sibuk kakarak bisa ibadah ka Gusti Allah. Kangjeng Nabi nu mantak di Isra Mi'raj kan emang Kangjeng Nabi jelema biasa? Lain. Kangjeng Nabi nu mantak di Isra kangjeng Mi'raj kan emang Kangjeng Nabi teh sarua jeung urang? Lain. Sebab Kangjeng Nabi mah tina nur Allah diciptakeunana. Alam ahad, alam wahid tidinya urang mah sabaraha alam moal dibacakeun trek kakarak di alam arwah. Jauh bedana urang jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah di alam ahad ke alam wahid diciptakeun Kangjeng Nabi. Begitu diciptakeun Kangjeng Nabi maksum, teu pernah ngagawean dosa saeutik-eutik acan. Moal aya hiji rasul, moal aya hiji nabi anu ngagawean dosa. Andai kata ngalaksanakeun dosa hanya sekedar jang contoheun urang dirina henteu maksum Kangjeng Nabi. Nah, Kangjeng Nabi teh
manusia istimewa. Istimewa aku mah dina Al-Qur'an dijelaskan walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Wallahu a'lamu bimuradi cek Gusti Allah walaqad atainaka niscaya kaula mere ka anjeun Muhammad sab'an minal masani 7 ayat anu dibulak-balik bakalna diunggal-unggal salat buktina Al-Fatihah. Fatihah teh 7 ayat urang hitung bismillahirrahmanirrahim saayat alhamdulillahirabbil alamin 2 Ar-Rahmanir-Rahim 3 Maliki yaumiddin 4 Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 5 Ihdinas siratal mustaqim 6 Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7 ayat sab'an binal masani. Kanjeng Nabi dibere ayat eta teh dijieun ummul kitab pembuka pertama. Diawali ku bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nyebut jenengan Allah, Allah teh nu Maha Rahman Maha Rahim. Panjang lantaran geus penting teu kudu dijabarkeun. Alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji tangtu ka Allah. Nu mantak urang kudu muji lantaran urang ciptaanana. Ketika orang diciptakan jadi manusia, manusia teh makhluk nupang bagusna. Diberelah sehat, diberelah dedeg pangadeg anu ahsani taqwim wal aya tandingna. Dibere urang teh titingalian, dedengean, aambean jeung perwatakan kurang kumaha. Maka wajarlah bahkan wajib urang teh muji ka Gusti Allah. Diawali ku alhamdulillah. Bahasa nancik bahasa santri mah khobariyatun tapi insya'iyatun labdot. Khobariyatun labdot insya'iyatun makna. Wah, maka harti jelema tu mondok mah. Kapolres sanajan priwitna loba tek-tek ceuli datang ka harti. Bahasa alhamdulillah teh eta adalah khobariyatun labdot insya'iyatun makna. Beuh, kudu mondok di Cilongok 20 tahun. Hese eta mah lain lalagaan. Bahasa eta teh bahasa cerita tapi bahasa perintah. Di polisi aya tah, ulah hafal eta. Bahasana cerita tapi perintah. Panjang, kajen. Kunaon emang mesti orang muji Allah teh Rabbil alamin. Nu mangeranan alam, alam teh masih Allah salian Allah. Langit bumi katut esina berikut surga jeung neraka lain Allah eta alam, ciptaan Allah. Di jerona adalah urang teh ciptaan Allah. Diciptakan ku Gusti Allah pesen henteu, diciptakan ku Gusti Allah hayang henteu. Berarti kan ieu mah bener-bener kudrat iradat Allah. Blak aya wajib urang muji. Alhamdulillah diawali ku modal eta. Mun ku urang dijabarkeun secara detail panjang. Kajen Allah teh Ar-Rahmanir Rahim nu Maha Rahman jeung Rahim. Rahman teh tina rahmat. Rahmat teh masyaallah riqatun fil qalbi taqtadil iman. Maksudna mah inamna memberikan kepada siapa saja. Ulah-ulah nu iman ka Gusti Allah, nu kafir, Kristen, Katolik, Protestan, Yahudi kabeh dibere ku Gusti Allah. Rahman Allah. Masya Allah karim luar biasa. Sedangkan cak Gusti Allah rahmat wa rahmati wasi'at kullasyai. Rahmat kaula ngurung ngawangku kana setiap perkara eueuh nu teu karahmatan ku kaula. Masya Allah. Lamun orang inget kadinya nek naon bendu atuh ka polisi, ya polisi ge dirahmatan ku Gusti Allah. Ndek naon bendu ka TNI, ja TNI ge atuh dirahmatan ku Gusti Allah. Ndek naon bendu ka gubernur, da gubernur dirahmatan ku Gusti Allah. Ndek naon atuh bendu ka presiden, ja presiden ge dirahmatan ku Allah. Ndek naon bendu ka kafir, ja kafir ge dirahmatan ku Gusti Allah. Ndek naon bendu ka jelema, bendu ka hewan, bendu ka alam teu meunang sebab kabeh ge dirahmatan ku Gusti Allah. Lamun inget urang ka rahmat eta moal aya bendu di jero hate. Iyalah Kangjeng Nabi diawali ku model eta nu matak diisrokeun jeung dimeradkeun teh teu boga bendu. Ki Budali mah asal tatangga teu ngondang be bendu. Ki Budali belon. Kok beki Jamal mah. Atuh tipe tinggalna teleponan ente anu ngondang malam ieu aing mah eueuh garoblog. Eta rahmat itu dan di mana rahmat? Rahmat. Masya Allah Ar-Rahmanir Rahim panjang. Malik yaumiddin Gusti Allah teh anu ngarajaan di poe kiamat. Ayeuna atuh sangkilang ayeuna ge raja. Nah atuh teu dijelaskeun ayeuna
warima loba nu perebut. Loba nu perebut hayang jadi raja. Loba nu perebut hayang jadi raja bataknya kalau antepkeun. Rahmat aing terus bae ngucurkeun bae keuna hara yang jadi. Jokowi hayang jadi raja wajar. Prabowo hayang jadi raja wajar. Kula lamun inget ka presiden Armenia. Di Armenia jajahan Rusia. Pernah setelah perang Armenia miskin. Ulah jangan bangun negara dahar ge hese. Kula mau nyebutkan calon presiden harita. Ketika calon presiden harita di Armenia nyana terus belusukan ke unggal kampung, ke unggal daerah di Armenia. Masyarakat asal datang calon ieu datang, calon ieu datang mendengarkan ayat salah sahiji calon anu pohara ngomongna. Saya kalau terpilih jadi presiden untuk tahun pertama rakyat selain daripada makan dan minum, saya akan membangkitkan perekonomian supaya bisa membeli sepeda seluruh negara senegara supaya punya sepeda semua. Wah tuh surak kabeh. Wah iya presiden urang hebat. Kedua, tahun kedua bukan sepeda. Masyarakat Armenia supaya punya motor semua. Bah, masyarakat keplok. Iya hebat cek. Tahun ketiga, masyarakat supaya punya mobil semua. Wow, ancul-anculan jelema. Ancul-anculan. Wah ya bagus. Wah hebat. Tahun keempat supaya punya kapal semua. Masyarakat bingung. Kapal. Ayah selesai masyarakat naik. Pak, masyarakat supaya beli kapal, iya buat apa? Siapa tahu di sini nggak ada roti, di kota ada roti, kita bisa naik kapal ke sono katanya. Jadi kita bisa nggak usah antri-antri susah. Jadi kita naik kapal aja. Kan berpikir masyarakat, ayo kos gitu mah kan kudu ayah lapangan dan lain-lain sebagainya. Wah, ya presiden. Maka ada ulah sok leuwih teuing ngomong. Biasa-biasa saja sih. Lah iya. Kok mengkonon sih? Nu hiji istimewa. Nu hiji istimewa. Lawanna ngomongna pohara di sarua bae. Para masyarakat Armenia, kalau saya terpilih tahun pertama, saya akan membangun pendidikan. Pokoknya pendidikan, sekolah-sekolah akan saya bangun. Oh, keprok jalur. Yang kedua, sarana-sarana agama, masjid, yang namanya gereja, yang namanya kepentingan ibadah masyarakat akan saya bangun. Wah, jelema luar biasa. Yang ketiga, tahun ketiga akan saya bangun rumah-rumah masyarakat, semua akan saya bangun. Tidak terkecuali. Kagak masyarakat kami uangnya dari mana? Kalau membangun ini uangnya dari mana? Kabeh bingung. Saya ini kan presiden, jadi tetap uangnya kan dari kamu juga. Maka nanti akan saya peret buat membangun rumah-rumah kamu. Wah, ini begini semua. Jadi calon presiden mah sebenarnya garelo kabeh. Iya, mendingan orang memilih gubernur belenya. Presiden ieu kuari acak-acakan. Bahasana ieu. Saya kan mengamati. Kita butuh presiden yang piawai, yang kalem, yang sejuk, yang enak, yang bisa dipahami. Dengan demikian saya insya Allah akan memilih pasti. Sebab kalau tidak ada presiden bahaya. Tapi ketika ditanya siapa yang akan beri, yang jelas saya akan nyolok istri saya. Nah, maka kula mengansa kadar hiji urang bakal hajatan yuk urang ngeramekeun sesuai jeung hati nurani. 1, 2 ulah gontok-gontokan, ulah ribut. Sebab kula sedih lamun nu jadi presiden nanggeus jadi Haji Jamal jeung Ki Fudoli teu nanya akibat beda pilihan. Nah ieu kan bahaya. Nah supaya rapi kiai jeung kiai, ustad jeung ustad, pemerintah, kemudian gitu naon ngaranna jeung pemerintah jeung masyarakat ulah ayana naon
hiji pasti nu jadi presidena urang pilih sesuai jeung nurani urang nu bisa ngabangun bangsa jeung negara. Balikan deui tina nu tadi Malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ternyata 7 ayat anu terus diulang-ulang Kangjeng dititipan Fatihah memeh dipardukeun salat. Maka Kangjeng Nabi ternyata dibere 7 teh horeng lain satujuh-tujuhna. Langit 7 lapis, bumi 7 lapis. Hari 7. Horeng Kangjeng Nabi ge dibere ayat anu paling istimewa Fatihah 7 ayat. Di jerona aya keistimewaan tauhid. Di samping eta mun kurang dijabarkeun secara detail horeng Kangjeng Nabi teh silulup dina sifat-sifat Allah anu 7. Kudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam. Ketika Kangjeng Nabi dipandian ku Gusti Allah melalui sifat anu 7 pagossalahu Kangjeng Nabi dipandian. Setelah dipandian maka Kangjeng Nabi teh ngabogaan sifat Gusti. Nu matak teu akur jeung urang. Kangjeng Nabi begitu dipandian ku Gusti Allah mandi manawi. Maka Kangjeng Nabi teh ngabogaan derajat, ngabogaan pangkat 7 sarua bae. Hiji Rabbani, nomor kedua Jabaruti, nomor katilu Malakuti, nomor keempat adalah Rahmani, nomor kelima Rahimi, nomor kegenep adalah Awali, nomor ketujuh Akhiri. 7 pangkat Kangjeng Nabi. Diserahkan sifat Gusti Allah kudrati. Diserahkan ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi iradati. Diserahkan ku Gusti Allah sifat Gusti Allah ka Kangjeng Nabi ilmi. Dan selanjutnya kulantaran diserahkan ka Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi boga ilmu lain cara urang. Fa'allamahu Allah ngadidik mere ilmu ka Kangjeng Nabi. Akhirnya Kangjeng Nabi boga ilmu Kangjeng Nabi alima makana wa ma sayakun. Kangjeng Nabi ilmu nanyahoeun kana nu alen nu geus ti Kangjeng ka zaman sina Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi Adam. Memeh Kangjeng Nabi Adam dibere nyaho ku Gusti Allah Kangjeng Nabi mah alam datang ka memeh nyieuna naon Kangjeng Nabi dibere nyaho. Setelah eta saya kudu Kangjeng Nabi isu pageto tahun hareup menjelang kiamat. Setelah kiamat alam kubur, alam barzah, alam akhirat, alam surga, alam neraka. Nu asup ka surga, nu asup ka neraka dibere nyaho Kangjeng Nabi. Masyaallah. Lain sambarangan Kangjeng Nabi mah. Ilmuna pohara. Jelema lamun geus boga ilmu seperti eta ulah Kangjeng Nabi Tuan Syekh Abdul Qadir muringkak bulu urang ngadenge Tuan Syekh Abdul Qadir bisa buka 40 tempat sekaligus. Maghrib buka di imah ieu aya, di imah ieu aya, di imah ieu aya, di imah ieu 40. Ya karim. Lamun Syekh Ibnu Athaillah bisa buka nyana di 70 tempat. 70 tempat di dia aya, di dia aya, di dia aya, di dia aya, di dia aya. Iya makhluk Allah salian Kangjeng Nabi bae boda kos kitu. Haji Pendi kabeneran kemari di imahna aya, Masya Allah selang sajam di nungora. Aya eta ge jurig namanya. Da dibawa jurig beureun. Tah, dumadak ieu ilmu teh ilmu ulah seung sarikeun batur. Lantaran kadang-kadang aya jelema teh seung sarikeun batur. Okos kula boga dongeng Amerika kene sebenarnya. Di dongeng Amerika. Cuman di Indonesia kan. Aya jelema politikus jeung pengusaha beunghar nyana diuk di tempat rileks di kafe yo sambil ngopi nyana ngomong kieu cek eta politikus aing baca cerita ieu boga supir bloon. Kunaon cak nu pengusaha bloon nanya nama dititah naon bae henteu dipikiran deui daek bae nya nama asal dibayar bae. Coba
digerokeun tengah peuting kan ieu jam 10. Sopir, Henry, ada. Si Henry nggak bener. Nyokot duitnya 10.000, ya. Coba ke showroom belikan mobil baby ben aing. Nya, kadigo. Ya, 10.000. Siap, Bos. Siap dan berangkat. Keluar. Hebat kan? Cek pengusaha can sakumaha tamah. Supir aing mah leuwih blow on. Emang gua? Ya, kade. Ya, kade. Dengekeun ku sia. Herik, kade Herik. Ada apa, Bos? Coba dicek. Gua ada di rumah gua apa enggak? Tolong dicek coba. Segera. Ya siap, Bos. Salah luarnya. Nyana di luar kan garobrol. Bos orang tololnya. Emang gue aku banyak aing jam 10 dibere 10.000 kita beli baby ben tolol kan, Bos. Goblok politikus tolol. Ya, atuh bos aing nu leuwih tolol mah tolol. Emang gue atuh aing kita ngecek nyana kunyana kita nelpon atuh bolon kita coba. Pugu nyana da di hareupeun aing goblok kita. Emang bos tarolol kabeh ge. Eta bos ngobrol tuh supir aing garoblok cek nyana teh. Eta bener bener. Ini zaman akhir modal kos gitu. Bos yang serikeun anak buah yang serikeun bos. Rakyat yang serikeun pejabat yang serikeun rakyat. Iya percis. Di luar rakyat yang serikeun para pejabat. Emang henteu disaksian, henteu ditonton gitu pejabat-pejabat kudu ditonton kan si A, si B, si C, si D, si E emang teu ditonton. Gubernur emang ku urang teu ditonton. Bupati emang teu ditonton ku urang teh. Kapolres emang tadi ditonton, boro-boro eta lurah ditonton ku urang. Urang rakyat nontonnya nyana ge nonton urang cek nyana rakyat kita blon-blon ya cek nyana. Aja cek rakyat pejabat kita blon-blon ya. Ieu mana nu bener nu saudara. Nah iyalah Kangjeng Nabi mah ilmuna lain kitu. Kangjeng Nabi henteu pernah memperlihatkan kebloonan. Kangjeng Nabi henteu pernah ningalikeun kekurangan. Kangjeng Nabi mah wa innaka la'ala khuluqin azim. Urang ieu kuari bisa seperti ieu ti Kangjeng Nabi. Para pembesar bisa kieu ti Kangjeng Nabi. Ente bisa diuk simpul kieu ti Kangjeng Nabi karena cinta ka Kangjeng Nabi. Padahal mah cintana ngan sabaraha persen tapi urang geus nikmat jasa hirup di dieu. Nikmat urang, masyaallah. Nah, maka dengan silulupna Kangjeng Nabi litattasifa bisifatina wa tatakhallaqa bi khuluqina. Cek Gusti Allah supaya anjeun bersifat-sifat kaula, berakhlak-akhlak kaula, maka ku kaula dibere anjeun kakawasaan ku kakawasaan kaula, dibere kersa ku kersa kaula, dibere dedengian kaula, dibere aambean kaula, dibere titingalian kaula. Geus Kangjeng Nabi maningali teh katingalina soca Kangjeng Nabi padahal soca Gusti Allah. Kangjeng Nabi mah nguping teh kadengena ku urang cepil Kangjeng padahal mah rurungan ti Gusti Allah. Kangjeng Nabi teh aambean katingalina aambean dirina padahal ti Gusti Allah. Maka eueuhna naon di diri Kangjeng Nabi mah henteu aya muatan pribadi kabeh menang ti Gusti Allah. Hampang mun digerokeun ku Gusti Allah Muhammad gum nangtung. Beda tadi jeung Haji Pudoli ka dieu teu kaburu. Haji Jamal coba ka dieu sibuk. Dititah ku Gusti Allah mal tahajud capek. Ki Pudoli coba tuh tahajud 2 rakaat bae mah enjing wae. Ieu kiai bae kos kitu kok pejabat. Atuh pejabat sejen. Nah, eta berat awak lantaran naon? Sifat diri urang masih aya. Ketika sifat diri urang teu aya cara Kangjeng Nabi, hampang digambarkeun kahampangan urang teh okos haseup. Nementak urang lamun ngarokok teh sekedar menikmati rokok mah eueuh faedahna, tapi ketika urang tafakur di rokok teh aya haseup, ternyata haseup teh pernah kahadap ka luhur haseup mah. Harup haseup ka luhur masyaallah. Nu mantak haseup ka luhur eueuh beban. Nah, ketika orang hirup cara haseup eueuh beban, hiber urang. Hiber.
Nu mantak pernah Haji Pendi di peti nyana tafakur nurutan kula. Oh bener cek gana hasep. Hampang cek gana. Aing ge nurutan hasep lah. Moal aya beban geus kahayang ku aing di piceunan ngarokok deui. Masyaallah bisa dijieun contoh sia hasep. Aing hayang cara sia bisa hiber supaya derajat aing luhur. Tilu ngarokona rada telep. Ngarupa jadi pocong hasepna. Wah, cak Haji Pendi ieu mah lain hasep pocong. Nah, itu salah tapakurnya. Dedeleuhanna kan nya nama dedeleuhanna lain dedeleuhan akhirat, dedeleuhan karung goni. Ya otomatis ngarupa hasep deh. Nyingseuna. Pendi jangan kemana-mana. Engkau adalah temanku. Mari kita ke pohon beringin rame-rame. Sial tah hasep gobloknya. Atuh goblok dah mah goblokan Haji Pendi sebenarnya. Nah, dilalagak ku hasep. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, maka setelah Kangjeng hampang tidak pernah ada muatan pribadi, kudrat irodat kabeh ti Gusti Allah panggil, kemudian dibersihan, diberangkatkan Kangjeng Nabi. Subhanalladzi asra Kanjeng Nabi, subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Diberangkatkan hampang sakicep di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, setrek datang. Hampang. Sebab geus aya Fatihah. Di Masjidil Aqsa naik ke Sidratil Muntaha, set hampang Fatihah. Nu mantap begitu turun dibere oleh-olehnya salat. Ya geus dipersiapkan Fatihah sab'ul masan. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Baca ku urang Fatihah sesuai jeung aturan Fatihah. Aya jelema nyaribeuteun Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sampai waladhdallin tiupkeun. Haji Rusdi nu nyaribeuteun supaya cager. Inumkeun kontak Fatihah lain sembarang. Baca ku Haji Pendi Bismillahirrahmanirrahim Al-Dhalim. Ya, inumkeun paeh. Kok berbeda sih? Berbeda. Kapolres minta cai, bacakan Fatihah. Kenapa Pak Kapolres? Saya agak sakit-sakit badan. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Inum seger. Wakil tadi wakil Muriang, kukula ditelepon, kadia cager, langsung cager, dibacaan Fatihah heula, cager, tanya ta wakil. Tah hirup kene kuari hadir di dia, cager. Bacaan coba ku Haji Pendi. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Kapolres bisa dikubur di sini. Jangan sekali-kali sembarangan Fatihah. Lah sebab apa Fatihah lah muatanana loba. Fatihah muatanana hiji be. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Mantak salat eta dijadikan komunikasi antara urang jeung Allah melalui Fatihah. Cukup dengan Fatihah, Masya Allah. Maka ahli sunnah wal jamaah ngajelaskeun Quran diisyarahan ku ahli sunnah wal jamaah maknana dihijikeun di Yasin qalbul Quran. Yasin diisyarahan dihijikeun di Fatihah. Masya Allah maknana. Fatihah dihijikeun di Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dihijikeun di ba nage dina nuktohna dina titikna doang. Waliullah lamun ngajampe teh kudu selesai Fatihah. Sa ba beres. Sa nu Muriang Kapolres ba. Sa gubernur ba. Sa nu Muriang Haji Pendi ba. Paeh. Nyana bagian paeh baheran. Lah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ternyata horeganan Fatihah teh alat komunikasi antara orang sebagai hamba jeung Khalik. Di jero salat bolak-balik 1 hari 1 malam sabaraha kali. Di luar eta bacalah Fatihah. Urang lewat ka kuburan eureun heula
Assalamualaikum ya ahlad diyar, assalamualaikum ya ahlal kubur, antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun, wa inna insyaallah ta'ala bikum lahikun. Ya, kaulah hadiah Fatihahnya ya ke ahli kubur. Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Perebut ahli kubur. Fatihah saya, ieu mah Fatihah cenah ieu mah tiki fudoli. Bu bagus. Bagus ieu Fatihah teh. Ngeunaheun seugit. Tuh hasud makos kitu kan. Walah segala naon. Tuh, aya di Jamal. Al-Fatihah kuburan. Dihadiahkeun. Wih bagus cenah ieu masyaallah baru. Haye, Fatihah deui Haji Pendi. Al-Fatihah. Ieu mah hideung jaknya. Bau caknya cek ahli kubur bau Fatihana. Nah iya kan macam-macam Fatihah teh dumantak hati-hati. Bahasa teh jeung babacaan eta keneh tapi berbeda. Kaluarna berbeda. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, intina Kangjeng Nabi Isra Mi'raj hasil berkatna adalah salat. Geus dipersiapkeun paranti babacaan salat intina Fatihah. La salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. La salata liman lam yaqra bi Fatihah. Bi Fatihatil kitab. Teu sah salat lamun teu maca Fatihah. Babacaan Quran ieu adalah teu diwajibkeun wajib ain, tapi Fatihah mah fardu ain. Apabila teu bisa maca Fatihah bakal dituntut jaga dia yaumul kiamah. Saurang kudu bisa baca Fatihah dengan fasih. Usahakeun sapaseh-pasehna. Mumpung aya keneh kori-kori urang belajar Fatihah nu bagus. Dimimiti bismillahirrahmanirrahim sab'ul matsani, 7 ayat anu terulang-ulang ulah datang ka teu bisa Fatihah sebab alat komunikasi munajat antara urang jeung Allah adalah Fatihah. 7 ayat Fatihah, 7 lapis langit bumi, 7 lapis bumi, 7 sifat Allah Subhanahu wa taala, 7 aya penjelasan anak ternyata horenganan dengan 7 etalah urang bisa hampang awak mun dijabarkeun sifat Allah tina kudrat iradat ilmu hayat sama basar dan sampai ke hayat na ieu bakal hampang awak urang terasa lain diri urang dibawa ku kudrat jeung iradat Allah, dibawa ku sama jeung basar Allah, dibawa ku kalam Allah jeung ku hayat Allah. Maka khususnya di Indonesia aya penggerak pendobrak kebatilan ialah para aulia khususnya para wali sangan nu aya di urang di Banten aya Syekh Maulana Hasanuddin, dilanjut ku Syekh Maulana Yusuf, murid-muridna terus ke belah dia Syekh Asnawi, PWH keur ngabangun Banten. Alhamdulillah sekian persen hampir 90 laporan ka kaula jadi ngeunaheun alhamdulillah. Setelah ieu kukula dititah ngabangun kuburan makam Syekh Asnawi, setelah ieu engke ngabangun kuburan Syekh Mansuruddin, terakhir ngabangun kuburan Haji Pendi. Teu kudu ku WA tah. Teu kudu ku WA tah. Geus be antepkeun sorangan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang doakeun mudah-mudahan dibere ketegaran Pak Gubernur urang, dibere kekuatan, dibere panjang umur. Kapolda ge mudah-mudahan dibere kekuatan jeung panjang umur. Kapolres kitu keneh mudah-mudahan dibere kekuatan jeung panjang umur supaya orang sama-sama menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Cerita tentang Isra Mi'raj lamun kukula dijelaskeun nu kamari kula ngajelaskeun tentang kitu masalah planet-planet sebenarnya hubunganana sangat erat jeung sifat nu tujuh Allah berikut jeung planetna. Hanya karena waktu ya insyaallah iraha kukula bakal dibahas mengenai kesinkronan antara planet fisika jeung urusan kudrat iradat Allah di luar konstatir. Maka letik sebab di dinya ge wa yuqallibul a'yan fis samawati wal ard bi qudratihi. Allah ngabulak-balikeun bumi, ngabulak-balikeun berbagai perkara, berbagai benda bi qudratihi dengan kudrat Allah. Eta teh geus didikeun ka Kangjeng Nabi. Maka Kangjeng Nabi mah hayang ka mana salengkah.
Kangjeng Nabi mah hayang ka langit cuma neuleset, hayang ka sorga sebab yuqallibul a'yan fis samawati wal ard bi qudrati. Dek ka mana Kangjeng Nabi? Maka Kangjeng Nabi ulah disangka maut, urang kuari nyebut-nyebut Kangjeng Nabi Muhammad nyana hadir. Mudah-mudahan hadirna urang kabehan di dia di hadiran ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan hadirna Kangjeng Nabi mudah-mudahan urang katingali ku Kangjeng Nabi, sehingga dengan katinggalina ku Kangjeng Nabi urang di akhirat bakal diakus sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diakus sebagai umatna, urang diberi syafaatil uzma. Ngeunah ngandalkeun amal urang kerja di pemerintahan, masya Allah. Ngandalkeun urang jadi kiai, aya agul, aya jah, aya sombong, Gusti Allah bendueun. Ngandalkeun harta, kadang harta jadi kebanggaan, takabur. Lamun bae ka sorga ku amal, nu bakal asup ka sorga. Untung ka sorga mah lain ku amal tapi ku fadl Allah. Fadl Allah ayana dina ridho Allah, ridho Allah aya di ridho Kangjeng Nabi. Ridho Kangjeng Nabi geus diturun-turunkeun ka warasatul anbiya, al ulama warasatul anbiya. Teangan ridho ulama warasatul anbiya nyambung ka para aulia Allah, nyambung ka para tabiin, para sahabat, nyambung ujung-ujungna ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teh janji insyaallah kula bakal nyaritakeun iraha waktu perjalanan Kangjeng Nabi melalui sifat Allah anu 7 kudrat iradat sampai selesai dihubungkan jeung planet-planet nu pernah kukula dicaritakeun nu di jerona aya wa yuqallibul a'yan bis samawati wal ard bi qudratihi wa iradatihi insyaallah iraha waktu. Setajan simkuring ngadoa aya permintaan ti panitia sehubungan keur ngabangun masjid ieu insyaallah teres selesai. Bahkan teu kudu ge masalah ngan ieu mah aya pamenta jang naon ieu. Ieu insyaallah rek di marmer. Ieuna kuari geus pake marmer, di jero ge insyaallah bakal diganti ku marmer. Terakhir nisan marmer kuburan haji. Ya terserah lah. Kunaon aing can ngomong sia ngomong.